Aduh, ieu teh ngabangun teh rek nu garawena kumaha eta aleucreug teu kitu dek ka. Eceug teu ecreug dek ka gawena dek ka lah. Nempo heula ah, tempat nempo heula dek ka. Gawe kopian sosok ka teh leuleus nya euy. Ah, aing mah ieu teh mending eureun heula dewek ngahayuh ti tadi ti isuk euy kopi eueuh. Ah. Ning diuk dewek mah. Heula, diuk heula barudak. Heueuh euy capek aing bisi kieu mah euy. Eureun heula ah. Oh, bom lah. Ah, ting kabina-bina ting usaha teh. Oh, dek geus sarua ah ripuh aing hayo tuh. Koko di geus kararieu nyareri. Gawe we hayo aing mah kopi-kopi eueuh ieu teh kumaha. Terus cari cing barudak ah. Yeuh, ari gawe di nu medit mah tong segut-segut teuing, ku rada di korteng waktu teh. Nah, teuing geunaheun. Bener euy capek euy. Kudu papinter-pinter nya. Heuh, kitu da teu kitu mah ah. Matak saperluna nu kieu mah. Gawe we hayo beunghar teu gelo heueuh nya teh. Bom hajina moal ka dieu ieu teh. Moal haji mah bade ge ka talun haji mah moal ka dieu. Power gitu euy. Yah, buat haji padit matak teu kade geus seuneun di eta kopi bom eta mah. Sejen matak eueuh ka dieu oge. Nah, lamun haji ka dieu mah ku dek luluh we dihijikeun jeung adukan. Nah, ting tuman da teu mere barang hakan dewek. Lain ojak ke sia mah meniku mau ngajedog ayo bulak-balik ngomong ember kosong. Lah tuh gawe di haji mah supaya oya geus teh. Budak gidi ge kieu. Babayaran murah mah. Iya we gawe di haji mah. Mah di rosa pisan diulik teh dewek kah. Dewek mah diuk sakedeung. Nah, sia mau ti tadi mawa ember kosong we nya. Aduh, deka parah deka pisan euy deui mah euy. Alah, sia teh bom-bom. Kabina-bina teuing gawe di nu pelit mah. Bet kieu we supaya oyag tidak gidig. Ah, deka nanaon teh gawe teu balik kalah ngajaredog. Coba itu si ojak kalah kagada gidig deui. Di pagawean ngabah-bah kumaha itu mah geus anggeus atuh bangunan dewek kayak kieu carana mah. Haji euy, gawe di gawe di gawe di. Haji. Sia mah kararitu we gawe teh giliran we aya haji kakara teh meuni raceleng. Ari eueuh haji mah carempelu we teu eucreuk di kagawe teh kumaha ieu teh? Oh, aya haji ning. Coba eta si ojak mamawa ember kosong nah kumaha. Wadahan keusik ieu. Bom Oh, sok wadahan sing balik bom. atuh sing balik. Geus. Coba eta sia mah kumaha eta teh ka diteunkeun di dinya geus ka ditu tuh kana aya caian aduh. Aduh sia mah hayang ngalila-lila waktu ieu mah. Teu balik eta sok di ditu di ditu. Teuneunna. Astagfirullahaladzim eta si ojak na kumaha sing balik atuh ojak eta kali di dinya sia teh atuh kehed. Oh ganeng atuh nu baceo kumaha teh. Oh, rasa rudet gawe teh itu mah nu baceo anak kumaha ieu teh. Oh. Atuh pan pinahkeun eta teh di ditu lain aduh atuh manyang-manyang waktu. Ieu teh pinah ka dieu ji. Tadinya ka dieu teh digawean sarua da pinah tuh. Sama didinya pinah ka dieu. Coba eta deka ampun deka na teu balik atuh mah anggeus anggeus meureun dewek itu pagawean dewek meureun. Teu eucreug. Atuh mun neh tah ge nya gawean ku sorangan, mantap aing mah ah. Barudak, marantok sia teh. Gawe di nu kieu patut, mantap aing ge, mantap ah. Aduh ojak, ojak tong kitu ojak ai sia. Aya haji sanu gawe ojak. Balik deui ka dieu. Bobom pangbeurikeun itu si ojak atuh aya haji rek ku sanu gawe pangbeurikeun ku sia ka itu teh heula. Buru. Atuh mata ke tong baceo wae coba atuh ari batur keur digawe teh. Pugu batur teh capek. Ieu mah sok nyiar-nyiar wae dewek mah. Cing betem coba atuh buka bibir teh. Ah. Hayo balik deui sia teh gawe ojak era geus kolot mah di kudu punungan maneh teh. Ah aing mah lain punung aing ngagawekeun jelema teh kitu-kitu teuing. Tutah titah we loba. Teu mere barang hakan kopi-kopi atuh nu udud nu gawe teh. Nitah kerep barang hakaneun eueuh naon. Tapi urang era meureunan jak ari kitu mah. Bari pan meureunan ari sapotong mah urang mah meunang gaji meureunan, urang tuluykeun ka jeung bae sakedeung deui mah atuh. Oh, kitu teh mah da sakedeung deui oge meureunan tereh enggeus gawe teh. Heeh. Bada aing pusing kitu-kitu teuing mah. Ke jelema balik kitu mah ngagawekeun hayo titah-titah ngatur hayo. Hayo atuh. Beunang. Kagok we ieu mah. Aduh eta gawe deka eta lain diguratan kitu eta gawe atuh aduh moal anggeus-anggeus deka. Keur diukur ieu teh Ji, ukur heula atuh pancen ditek-tekan. Atuh langsungnya di kitu tah di kitu tah diteuk-teuk. Pan diukur heula. Ah deka. Moal anggeus-anggeus juga ya pak kitu mah gawe teh deka. Ampun deka. Coba eta kalah kah diorek kitu atuh mah beungkeutkeun cing tarik. Pan ieu tuh raraheut Ji. Deka setelan geus alus mah kudu ngorek nu kieu. Ah, hati-hati we tuh leungeun geus ruksak kieu. Eke ge ieu atuh Ji, anggeus. Atuh tong diorek-orek kitu tong diheureuykeun kitu eta aduh deka. Oh, tuh pan Ji ayeuna tuh keur ditalian Ji. Oh sok cara bener eta naliana. Tah sok cara pakurawat jadinya meh kuah cara pakurawat. Ngan teteh kudu hiji eta teh ulah loba teuing eta olok kawat eta. Hiji-hiji kawat aduh eta mah dua lapis di kawat teh deka. Atuh pan ngarah pageuh Ji. Pan eta Olok mun ya atuh hiji we kuriling-kuriling hiji. Panjang bangunan mah kudu kuat atuh beureun Ji. Model teuing. Nah Haji hayang imah rugrug. Pan naon ge kudu kuat meureun Ji. Oh, ari haji mah teh hayang nyaho pokana mah kudu barangna kudu irit eta tapi kudu kuat haji mah kitu. Sok kadinya kumaha coba sok. Hayang nyaho haji mah. Aduh Ji. Ai hayang modal kieu mah bahana ulah ngirit atuh Ji. Ai hayang modal kieu mah lumarenan moal wadal ai ku ngirit mah ni kabina-bina teuing atuh haji teh. Pan marah kuat meureun ieu. Aduh eta kalah ka angka ongkok pake dibengkung-bengkung eta beusi nu haji tarah naon pake dibelengkung-belengkung kitu. Kudu dikumahakeun atuh Ji teh. Ayeuna teh dibengkungkeun mah. Heueuh lain ai maksudna eta dikumaha maka dibengkung-bengkung kitu dek karuksak ka beusi nu haji jang naon eta maksudna eta. Ai teh nyaho mah Ji tong loba komplain ieu teh jang nyeun ceker ayam Ji nu kieu teh bisa hayang nyaho mah. Matak dibengkung-bengkung kieu teh jang ceker ayam ieu teh Ji. Cicing we ai teh nyaho mah cicing lah, diuk di ditu lah meni keneh diuk. Oh sing balana gawe teh nya. Haji marek ka warung heula heuh nya. Oke. Oh gaek aing nya. Beli kopi sekalian Ji. Oh. Ah, mending eureun di Mang Yan, emang Yan. Heuh. Buru lah. Eueuh aja na ge atuh. Lah, kami beda teuing gawe teh. Capek aing euy, ngabengkung-bengkung ieu mah. Alah ku sasadol ngajedog. Lah, Nyeri Mending keneh eureun heula lah. ipu aing tuh leungeun tuh. Duh, aing oge tuh tak ieu. Tuh aing gawe di haji mah nya eueuh kopian nih ah. Aing ti isuk teh meungi kopi. Lepasan ieu mah aing. Ih, Aing mah beureum teh euy. Kuat eueuh kopi-kopi acana jeung mah deka. Ya eta kitu da kieu sebenarnya lus lungse ieu teh. Heuh, deping kopi-kopi acan. Aduh, leuleus awak teh ampun deka. Oh, mata gawe di nu kieu mah urang ulik we waktu teh gawe teh tong gancang-gancang. Sing nama gudag-gidig we. Kayak kata porigig. Heeh. Kayak enak. Heeh nya. Nah, Aing jak euy, ai jelema beunghar ngan kahayangna teh mulian bana we nya sawah ngabangun imah nu kararitu mah kahayangna teh babana we nya ai modelkeun anu kararitu mah. Da ngaran jelema pelit mah kitu. Kana babana ngan kanu gawe ge pan hese babayaran ge. Ngatur segala ngatur, mayar mah pait mayar mah hakaneun ge hese mere. Ieu mere udud ge kuat nepi ka dag dag deg deg. Mere hakaneun teh. Nyaah. Lain pan cek urang mah heueuh meureun bana teh moal dibawa modar nya. Ieu mah dikumpul-kumpul we hayo. Sok aya ngadenge paribasa nu beunghar di lembur mah kieu geuninganan cenah geuninganan omongna teh. Eueuh jang meuli bako mah ngan mun jang meuli sawah aya. Eta sok begitu nya. Di lembur mah kitu reka. Bangga. Bangga. Lain bom euy, ai cicing ke mah asa geunah awakna teh deka. Ah, cicing lain mah da haji eueuh. Tinggal mah waktu babayaran we engke. Keun bahasa ti oge da urang mah kudu loba cicing lain loba gawe di nu koret ieu mah. Ieu we daun rasa. Deka. Udah kitu kudu diakalan di nu kitu mah. Heeh. Da ripuh, ripuh ka urangna. Teu diakalan mah. Jujur teh kudu kanu kumaha da kanu mereka haji kieu mah. Ulah jujur, kudu dikembangkeun ngabohongkeun kieu mah. Oh, dikerepan din. Heeh, tipu sing minang jalma kitu mah. Heeh nya. Atuh heueuh. Urang teh ripuh gawe. Heeh bener. Lah ieu we cicing. Ah, dirasa. Si Ojak jeung si Bombom ka mana? Reueuh jelema teh nya euy. Dihareup jiga nanti keur caricing. Kan bae urang akalan urang cicing lah. Geus capek hayoh we gawe. Beda-beda teuing gawe teh. Bener euy meni keneh cicing mumpung hajinya emang. Heeh, tenang gawe mah teuing. Tadi teh haji tadi titah ka mana kemarin teh beli kopi lin. Heeh, meuli kopi tadi mah. Nggak namanya euy. Kayak ngopi gitu. Tempo-tempo itu. Ujungna ngopi wayah kieu mah itu. Sugan mawanya. Coba eta deka. Haji eueuh sakedeung geus ngajaradog deui wae kumaha ieu teh gawe teh deka. Teu ecreug. Lain pan tadi teh sugan teh haji teh meuli kopi nungguan teh teh leureuh heula bari nungguan cik kopi ji. Heueuh tadina mah haji teh rek ka warung ka ditu. Ngan pan nutup warungna ge eueuh kopina oge meuli haji teh eueuh kopina. Heueuh nya eta haji mah loba alasan di eta kopi-kopi wae oge. Berikan udud atuh nya. Cik atuh. Di warung teh teh hiji atuh da loba ka kulon ka wetan sugan warung mah. Ah, teu beda-beda teuing. Ji tong loba alasan da warung mah loba. Heuh teu. Heeh. Ayeuna mah kieu. Garawedi garawedi aing ngerek neangan ka warung sugan ka mana ku aing ngerek leuleumpangan deui arek neangan aing warung anu muka. Garawedi garawedi sing ecereug nya. Heuh sok. Sudinya aing mending ngajedog di dieu. Heeh. Ngopi ge hanteu. Meni keneh balik ka nama kieu lah. Semantog lah. Naon? Api-api gawe we nama. Coba eta ka ngaharenyon jeung ka ngoprek HP deui. Kumaha anggeusna atuh pagawean haji deka kieu mah aduh eta ojak lah kanyang koyot. Teu ngadenge dewek maji lah. Leuleus ji lungse hayang kopi. Oh, kan mah ku aing rek meuli ka warung aing kopi mah. Oh kawe heula sing bener aing rek ka warung ka inya nya. Sing balik gawe teh lain urang ajar ado kitu teu cereug teuing. Ah, dewek mah kana dewek rek meuli kopi. Ah, mau kagawe dek acan aya kopi mah heuh teh bom. Heeh. Ngopi heula tah geus nginum kopi erek gawe deui dek ngarecan aya kopi mah moal kagawe dek. Teu hayang. Sing kamu-kamu ge haji. Da lila nu meuli kopi na ge ah waduh deka. Lain tungguaneun mantog atuh. Mantog lah. Ngabaganeng lah dak lah. Urang ajakan batur yuk. Heeh, barudak kawan. Mantog lah. Urang marantog lah teu disuguhan ieu. Ayo, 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 ayo. Balik aing dah. Ah, aing meuli. Oh, meuli kopi aja. Heeh. Mantog. Nah, kalaka areueuh teh nu gawe teh deka teu balek deka. Garelo, aduh kalakah marantok ah teu cereug ieu mah gawe teh deka. Aduh aing.